Basah mimpi ngedar carita rasa dedih menrek pake kanya tayak duana si dunia dibagi dua janji arep buka dunia rek sulaya rek satu rek satia ngahiji nepi kapati 5 bulan paperangan rasa cinta ngarekahan anggai mimiti arang patebang rasa cinta ngarekahan keracunan hantu pirang beda ayana orang ketiga mun sakira pingering mua erek titik ukur sedih jeng kaperi janji arep buka dunia sumpah mau rek sulaya rek satu rek satia ngahiji nepi kapati 5 bulan paperangan rasa cinta ngarekahan rasa cinta ngarekahan keracunan hantu pirang beda ayana orang ketiga mun sakira pingering mua erek titik ukur sedih jeng sakira pingering mua erek titik
Jumanehna lamunan jadi kenyataan naratas jalan kabagjan jeung dirina. Dina lungkang tetep aya imun nu masih hate ngarasa geget aya gerak deket rasa liung gandrung diri kapedang rasa atina kadirina. Harapan geus jadi anggahan rasa mula asna jan anggang jeung manehna lamunan mugi jadi kenyataan maratas jalan kabagjan jeung dirina. Jadi kenyataan maratas jalan kabagjan jeung dirina.
liung gulung kaheman mungkin nyorang kebacan Subhanallah iya diri tu narima ya bercinta najan diri kudu jalan tunggaran najan ukur sawatan najan ukur sang kedapan
urang duaan endahna kacinta kembang rasa dirurumbang bara cinta. Parahu kaheman
dinten karaos asa ngampleng duka lamun saminggu tangtosna asa sawindu kangaranan sareng kakasih sok hoyong padepang bae mun anggang
banding. Campukna kesang tunggara ngaguar lalakon hiru mahudang kepanasaran minat nadata ngan dina lamunan ayaka tresna nembongan dina kalangka datangna dina lamunan nah dunya kudu misah raga harupan pinangih jeung kabagjaan patukur dina lamunan kahayang buktina teka sorang tempatna dina kalbu nu herang ngagentlang bari ngalikeun kanyaan nu cina dina hate tempatna dina kalbu nu herang ngagentlang bari ngalikeun kanyaan nucina dina hate duh Gusti kasaha abdi nyamuntang hirup ngan ukur kahayang hayang panggih jeung kabagjaan tuduhkeun jalan kehidupan ayaka tresna nembongan dina kalangka datangna dina lamunan nah dunya kudu misah raga harupan pinangih jeung kabagjaan panukur dina lamunan kahayang buktina teka sorang tempatna dina kalbu nu herang ngagentlang bari ngalikeun kanyaan nu cina dina hate tempatna dina kalbu nu herang ngagentlang bari ngalikeun kanyaan nu cina
panggih jeung kabanggaan tunjukkeun jalan kehidupan tempatna dina kau nu herang ngaputra bari ngalirkeun kanyaan nu cina dina hate tempatna dina kau nu herang ngaputra bari ngalirkeun kanyaan nu cina dina hate duh Gusti kasaha abdi nyamuntang hirup ngan ukur kahayang hayang panggih jeung kabanggaan tunjukkeun jalan kehidupan tempatna dina kau nu herang ngaputra bari ngalirkeun kanyaan nu cina dina hate tempatna dina kau nu herang ngaputra bari ngalirkeun kanyaan nu cina dina hate
ada namangsa cinta orang kos laksana asih kabiruyungan baca tin kanan tepung di balai nyunjung orang duaan. Duh peting mungkaran di bulan Januari orang ngahiji alir lalayaran di galurana cinta lautan asmara. Duh peting mungkaran di bulan Januari asik kasungsi tembang kasmaran galindeng kabakjan mepen duaan. Enjing tuh enjing nalika mukakeun pantun brai srangenge usapan pamanteun deudeuh. Ngawitan tebang paangkrok dina bis kota ku satujuan ngajuk-juk gedung sekolah calik ngarendeng sabangku duaan hati kagiur sok samarata dol aya cinta nyaliara dina dada hati rumasa kabandang cinta. Balap jalan setia budi manehna muka carita salam kenal salam padepan hati rakuk kutunggulan. Balap jalan setia budi mekana rasa kacinta. Balap jalan setia budi pinanggih baja. Ngawitan tebang paangkrok dina bis kota ku satujuan ngajuk-juk gedung sekolah calik ngarendeng sabangku duaan hati kagiur sok samarata
Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.